sakedik menjelas dina perkawis niat anu parangtos dijelaskan dina sasi kamari bahwasannya tempat niat dina hate sareng nganiatan teh khususnya dina perkawis wudu nganiatan teh dina imbang wasi awal mungkin dina pertama kali kita membasuh juz rukun dari wudu itu sendiri yang kita wajah. Kemudian upami orang sadaya menghilang dina kumbah wajah dina kumbah yang pertama, karena memang disunahkan membasuh muka itu 3 kali. Disunahkan membasuh muka, membasuh tangan, membasuh kaki itu dan mengusap rambut sebanyak 3 kali. Eta sunnah. Langkung 3 kali justru ke sunnah itu. Ini yang harus kita ketahui bahwasannya dalam beberapa hadis disampaikan oleh Rasulullah SAW bahwa membasuh muka, membasuh tangan, membasuh kaki, mengusap rambut itu sunnahnya 3 kali. Nah, kemudian para ulama berpendapat bahwa upami kayak mengundang atau membasuh muka, membasuh tangan, membasuh kaki dan mengusap rambut lebih dari 3 kali. Justru orang pengingat, itu. Ini yang harus kita pahami. Seringkali orang sadayana niat wudu, maksud dari wudu yang sempurna, karena ingin sempurna, membasuh muka berkali-kali, berulang kali, lebih dari 3 kali. Secara orang anu bodoh ya. Teh saking itu yang sempurna gitu. Padahal justru kalau kita membasuh muka lebih dari 3 kali, teh karena sempurna begitu. Sahabat mangga tinggal di beberapa hadis jelas disebutkan bahwa sunnahnya membasuh anggota tubuh 3 kali. Nah, ketika kita lupa membacakan niat atau berniat di dalam hati pada basuhan pertama, upami kurang hilap dina ngundang anu kahiji hilap penganiatan, maka boleh masih kene sah nganiatan dina kumbahan kedua atau tidak dulu. Itu catatan upami wuduna wudu anu wajib, wudu anu fardu. Wudu anu wajib teh nyaeta seperti sedang wudu setelah kita punya hadas, mau sholat atau mau membaca Quran misalnya, maka wudunya kan menjadi wudu yang wajib, wudu anu fardu anu wajib. Sahabat haram orang membaca Quran, haram kita melaksanakan sholat, lamun orang tidak memiliki wudu suci gitu, dalam pengertian kita hadas. Maka wudu dari menghilangkan hadas wudu dari hadas ya untuk sholat atau membaca Al-Quran itu hukumnya wajib. Ayat wudu anu sunnah sapertoskeun wudu, sapertoskeun tajdid wudu. Tajdid wudu kieu urang teh masih kena gaduh wudu teh acan batal. Tadi maghrib nih. Tadi kita mau sholat maghrib kan wudu. Menunggu isya sambil pengawasan ayeuna ya pas dugi ka isya teh henteu batal urang, tapi urang ambil wudu lagi. Itu teh naon-naon hukumnya sunat dan itu bagus disebutna tajdid wudu ta hukumna sunat. Ta upami urang hilap nganiatan dina basuhan pertama pada wudu yang sunat, maka niatna dina basuhan kedua anu katilu itu sah. Hartosna tajdid wudu eta henteu sah. Tadi itu ibadah ku Allah Ta'ala. Gitu. Awas. Janten kieu kalori. Aya wudu anu wajib, aya wudu anu sunat. Dina wudu anu wajib lupa niat dina basuhan pertama masih bisa pada basuhan kedua atau ketiga. Kalau wudunya wudu anu sunat,
maka kita berniat pada basuhan kedua atau katilu kusabab hilap dina basuhan kahiji teu sah wuduna gitu. Dan kan harus betul-betul kita perhatikan masalah ini, sehingga seringkalinya kurang sadayana wudu kan sebulan kadang tengah niatan aduh tadi berniat ke dina nufas pertama ngawurkeun cai kana mubadah kakara dina basuhan berikutnya kita nganiatannya tahu kami wudu sunat dosa gitu saur kasarna nama percuma gitu saur kasarna gitu dosa. Jadi mau dianggap ibadah itu insya Allah begitu mau menang pahala gitu nah gitulah mubazir gitu mubazir mubazir tak gitu kalau artinya tak gitu hal sepele anu jarang diketahui oleh masyarakat leres tuh jarang kan persoalan iya tema baru politik oke da urang teh kapungkur kantos alit kan kantos belajar kapungkur di alit ayeuna mungkin hilap deui bukan hilap deui bukan hilap keneh gitu kan leres upami kapungkur kantos ngaos berarti hilap deui upami teu acan berarti hilap keneh gitu. Artinya apa yang saya sampaikan hari ini insya Allah bermanfaat itu anu teu acan terang jangan terang yang sudah tahu semakin tahu insyaallah taala. Karena kasusna dina perkawis niat anu salajengna kalawargi pembahasan dina perkawis membasuh muka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghuslul wajhi dan kedua membasuh wajah. Kapanan dina sasi-sasi satu acana teh wa faraidul wudu'i sittatun an-niyatu inda ghuslil wajhi anu kahiji niat ketika membasuh wajah. Yang kedua wa ghuslul wajhi dan yang kedua membasuh wajah. Hartosna kieu kalau al-fardu tsani adapun fardu yang kedua dari fardu wudu adalah ghuslul wajhi membasuh wajah. Wahwa dan membasuh wajah itu adalah awalul arkanid dhahirati yang pertama dari rukun-rukun yang bersifat lahir yang bersifat dhahir. Sabab aya rukun wudu anu bersifat batin nyaeta naon? Nyaeta niat. Eta mah bersifat batin karena bagian hati itu mah teu katingali itu dhahir. Nah, membasuh wajah itu adalah rukun pertama yang bersifat zahir. Allah Ta'ala ngadawi Allah Ta'ala tabsilu wujuhakum al-ayat tabsilu basuhlah wujuhakum wajah-wajah kalian. Itu surat Al-Maidah kami melepas surat Al-Maidah ayatnya ayat berapa silahkan cari sendiri. Ayat namanya canggih itu upami gaduh kitab panginten biasa dina Fathur Rahman kami telepat mah dina ensiklopedia upami aya kitab turos itu upami teh gaduh aya nama aya lah HP Android taroskeun wae ka Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Google gitu. Ayat sabaraha eta hitunya wa wajibu dan wajib naon isti'abuhu bil ghusli ngawalatraan wajah dengan kumbahan eta gitu dengan kumbahanan wajib awalatraan gitu jangan ada yang terlewat artinya karena memang dalam wudu itu upami mungkin saja untuk awalatraan lamun ku urang dibasuh sakali bisa wae kelopak mata teu kabasuh gitu kan sabab kan kadang lamun urang keur wudu tah kelopak mata upami nuju peureun makan muka itu nya leres tuh tapi lamun bentang kerbentang makan dekat tutup leres tuh. Nah, bisa saja pada basuhan pertama kelopak mata tidak terkabasuhan, tidak terairi gitu, terkakunaan air. Lagi tuh kalau wali sadayana. Makanya disunatkan ayat basuhan kedua katilu begitu supaya sempurna. Jangan-jangan ada yang terlewat pada basuhan yang pertama. Wahaduhu jeung ari batasan wajah ya batasannya anu dimaksud dengan wajah bagaimana gitu
Eta min mubtada'in dari awal tastatihu jabhatu anu jaradi atana penyalasar wajah artosna jajadian rambut anu aya dina sepanjang wajah ieu dina kening gitu di dieu teh. Ajabhatu teh kening. Tastatihu aljabhatu anu menghampar wajahna gitu. Jadi ya keningna gitu, kening. Tastatihu teh nyalasar menghampar gitu. Anu aya kejadian rambut di dieuna di luhurna gitu. Ila muntahad daqani dubika tungtungna gado naonana tulang panjangna ti luhurna tinimiti nyalasarna kening ieu jajadian rambut anu di dieu tah palawargi anu di dieu tah ieu dikawitan nyalasarna jajadian rambut ieu dubika ujung dagu. Nah ieu jangan ieu teh gado dagu ya, dagu teh gado kan adu ka dieu panjangna ti dieu tapi ini ti jajadian dieu dubikana gado ujung gado di dieu. Tah eta tulang panjangnya mana nang teh wa minal uduni ilal uduni araban jeung tina kuping tina telinga dugi kana telinga naonana araban lebarna. Jadi panjangna tina ieu tina jajadian rambut kening dugi kana ujung dagu lebarna tina telinga dugi kana telinga. Tapi batas telinga ieu dugi ka batas telinga ieu. Tah kitu kalau sadayana. Eta anu dimaksud dengan wajah. Eta teh kudu kabawatraan ka hade sadayana. Tadi wajib isti'abuhu bil ghusli teh. Nah, wa maudhi'u tahdibi adapun wa maudhi'u tahdibi jeung ari patempatan tahdib teh atuh palawargi jajadian rambut anu tina luhureun pelipis dugi kana kening anu ngelok ka jero disebutna teh naon teh sulah. Bahkan bisa dihartosan sulah lah gitu, wa mau diutah dibi teh sulah lah gitu. Tapi namun dihartosan sulah langsung kurang tepat oge sih, karena memang dihitungnya tibelah dia mimitina gitu. Ngarang gampang mah sulah lah gitu, nah gitu sulah. Nah, wa mau diutah dibi jeung ari sulah eta laisa minal wajhi, tidak termasuk wajah. Tidak termasuk wajah. Wasadogonu jeung pelipis ya, kedua pelipis pelipis iya ya, pelipis iya kalau lagi iya. Eta laisa minal wajhi, bukan termasuk dari wajah. Alal asohi menurut pendapat yang sahih Tisharhir Raudhah, seperti apa yang terdapat dalam kitab Syarhur Raudhah. Jadi dia kalau lagi sadana sulah mah tos jelas. Sulah iya gini. Ai sulah teh kening sok aya anu kajero geuningan. Lamun di itu mah lamun di laut di pantai mah teluk. Teluk gitu, jadi laut yang menjorok ke darat gitu kan. Itu teluk. Kalau tanjung daratan yang menjorok ke laut. Nah ieu teh teluk gitu. Teluk tah ieu tah. Sok aya geuning tarang. Bapak-bapak gaduh panel sulahnya. Sim kuring kapungkur nuju alit nepi kabelaan di kerok palawargi dah hayang aya sulahan. Sahabat ningali pun bapak aya sulahan tadi tah. Dari herang geuning pantes teh cip penilaian harita nepi ka di kerok ku sorangan hayang aya sulahan. Itu cenah anu aya sulahan mah sok pinter gitu kita. Nah, belaan di kerok kan dah hayang disebut pinter gitu. Ningali pun bapak, masya Allah. Atas jelas kalau bisa dayana ari sulah mah eta tidak termasuk wajah. Wasadonu jeung ari pelipis dua, ya pelipis an dua kiri kanan itu laisa minal wajhi, tidak termasuk wajah. Alal asahi menurut pendapat yang sahih di Syarhul Muhaddab, seperti yang terdapat dalam kitab Muhaddab. Hartosna pendapat Imam Nawawi dalam kitab Syarhur Raudhah ya, dina Raudhatul Talibin. Kan Imam Nawawi itu mengarang kitab Raudhatul Talibin. Raudhatul Talibin itu adalah syarah dari kitab
Al-Ajiz fi Syarhil Wajiz, itu karya Imam Ar-Rafi'i. Pak Imam Nawawi berpendapat dina syarah Raudhah, ya, dina kitab Raudhatul Talibin, syarahna syarah Al-Ajiz fi Syarhil Wajiz karya Imam Ar-Rafi'i, berpendapat anjeunna bahwa pelipis teh duanana sanes termasuk wajah. Saur Imam Nawawi dina kitab Raudhah, saur Imam Nawawi. Awas, tapi unik ya, waraja jeung narik deui pendapat Imam Nawawi, menarik deui pendapatna fil Muharrari dina kitab Muharrar annahuma minal wajhi. Maksudna kieu, warojana dan Imam Nawawi merujuk ulang kepada kitab Al-Muharrar, ningali deui kan tadi mah dipendapatna dina kitab Raudhah, anjeunna teh kitab Raudhah teh syarah dina kitab Al-Wajiz karya Imam Ar-Rafi'i. Al-Wajiz adalah syarah dina kitab Al-Ajiz karya Imam Al-Ghazali, gitu kan. Al-Ajiz karya Imam Ar-Rafi'i adalah syarah dina kitab ringkasan, ya, bisa dikatakan ringkasan dina kitab Nihayatul Talibin karya Imam Al-Juwaini. Nah, gitu tak apa lagi? Di Imam Al-Juwaini ngarang kitab Nihayatul Talibin, diringkas, diikhtisar oleh Imam Al-Ghazali dengan kitab Al-Ajiz, ya. Kitab Al-Ajiz diringkas dari Imam Ar-Rafi'i menjadi kitab Al-Wajiz. Al-Wajiz diringkas lagi oleh Imam An-Nawawi, nyata Raudhatul Talibin. Nah, Imam Nawawi berpendapat di Raudhatul Talibin bahwa kedua pelipis itu tidak termasuk wajah, tapi anjeunna merujuk ulang, merevisi pendapatnya dan merujuk kepada kitab Al-Muharrar karya Imam Ar-Rafi'i. Nah, Imam Ar-Rafi'i teh ada dua kitab yang terkenal Imam Ar-Rafi'i, nyaeta kitab Al-Muharrar jeung kitab Syarhul Kabir. Tadi teh ya, kitab Al-Aziz fi Syarhil Wajiz. Nah, eta sebutna Syarhul Kabir. Nah, ari ketika merujuk kana kitab Syarhul Kabir karya Imam Ar-Rafi'i libatkeun pelipis teh sanes tidak termasuk wajah, tapi merujuk kana Al-Muharrar mah disebutkeun eta teh termasuk kana wajah, cenah kitu Imam Nawawi itu. Jadi pada awalnya Imam An-Nawawi itu berpendapat bahwa pelipis tidak termasuk wajah, tapi kemudian anjeunna merevisi pendapatnya, kemudian anjeunna merujuk karena kitab Al-Muharrar bahwa kedua pelipis adalah termasuk wajah. Secara implisit anu kusimpuring dimengerti itu para wargi sadayana tina ieu redaksi, bahwa sesungguhnya Imam Ar-Rafi'i sendiri pada awalnya berpendapat bahwa pelipis itu bukan wajah, tidak termasuk wajah. Imam Ar-Rafi'i sendiri dina kitab Syarhul Kabir. Syarhul Kabir teh dikarang lebih awal dari kitab Al-Muharrar, gitu. Al-Muharrar mah revisina upami dina Imam Asy-Syafi'i mah aya kaul qadim geuning, aya kaul jadid, gitu kan. Aya Arisalah sareng Al-Um misalnya. Al-Um itu yang dikarang ketika Imam Asy-Syafi'i setelah berhijrah ke mana? Ke Mesir, kemudian mengarang kitab Al-Um. Nah, Al-Um itu adalah kaul jadidna Imam Asy-Syafi'i. Jadi pemikiran-pemikiran Asy-Syafi'i sebelumnya kemudian disempurnakan dalam kitab Al-Um, gitu. Nah, maka Al-Um itu menjadi rujukan utama madzhab Syafi'i. Tadala wargi Imam Ar-Rafi'i yang dipahami kusimpuring dina redaksi ya kitab berpendapat pada awalnya pelipis itu tidak termasuk wajah, tapi dina kitab Al-Muharrar setelah anjeunna mengarang kitab Al-Muharrar
menyempurnakan pemikiran-pemikiran sebelumnya, anjeunna nyebatkeun pelipis termasuk tina wajah. Tak gitu kalau bisa deh. Nah, summa sya'run nabitu fil wajhi kismani. Adapun kemudian rambut-rambut bulu-bulu anu jaradi dina wajah itu ada dua macam. Ini yang harus diketahui. Ada dua macam rambut-rambut yang anu jaradi dina wajah. Ahaduhuma ari anu kahijina nyaeta lam yakhruj an haddil wajhi, bulu-bulu anu teu kaluar tina batasan wajah. Wasani jeung anu kadua mah kharijun anhu, anu kaluar tina batasan wajah. Walladzi lam yakhruj an haddil wajhi, dan bulu-bulu anu teu kaluar tina batasan wajah eta qad yakunu nadirul kasabati, kadangkala lebat, kadangkala jarang, ipis. Wa qad yakunu ghairu nadiril kasabati, jeung kadang-kadang tebal, henteu ipis gitu. Panadirul kasabati, adapun yang anu jarang, rambut-rambut anu ipis, anu jarang-jarang, kal hajibaini sapertoskeun halis, ya, wal ahdabi jeung bulu mata, wasyaribaini jeung ieu kumis. Syaribaini teh kumisnya geuning syaribaini sabab kapan di dieu na aya ngalegok geuning. Tah ieu nu ngalegok cenah lamun teh manu teu ngalegok eta turunan maung cenah. Leres teh kantos muting teh mitos nu kitu Pak. Bapak ieu sadayana anu ngalegokan aya. Tah berarti manusia sejati. Lamun anu teu ngalegok cenah turunan maung. Itu sim geuring mah. Maka di dieu teh dianggapna teh kiri kanan ieu teh. Syaribaini disebutna syaribaini. Iya kumis kanan sareng kiri. Wa syaribaini sareng dua kumis. Wal adaraini sareng dua godeg. Ya godeg belah dieu, godeg belah dieu gitu kan. Wa huma jeung ari itu adarain godeg teh eta al muhadiyani anu malebahan lil udunaini kana dua kuping, baina sod'i antara soda pelipis, wal aridi sareng ieu aridi tadi teh naon al aridi teh iya ya aridi teh iya ya naon ieu teh cara geraham tulang geraham rahang itu. Jadi anu dimaksud dengan godeg, taya godeg berarti kabayang teh godeg teh nyaeta anu malebahan kana cepil, tangan malebahan cepil kan ieu nya, cepil kan nya. Baina sod'i antara pelipis sareng geraham taya disebutna godeg. Tah payajibu ghuslu dhahiri hadhihi syu'uri, maka wajib ngumbah dohirna ieu bulu-bulu anu jaradi di jero batasan wajah, wa batiniha jeung jerona ma'a basyarati sarta kulitna tahtaha anu aya di handapkeun eta bulu-bulu, wa in kasifa sok sanajan kando gitu. Jadi sok sanajan kando anu di dieu anu dina wajah godeg halis kumis nya ta eta wajib kakumbah luarna jerona nepi tembus kana kulit sabab aya dina jero wajah. Wa in kasifa sok sanajan kandel li anna naon sababna li anna sababna eta bulu-bulu anu karandel anu aya dina jero wajah eta minal wajhi termasuk dina wajah. Itu kalau bisa dayana paham tuh biasa dipahami.